إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. Ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan kudus sareng inayah Allah Subhanahu wa taala dina Jumat anu ayeuna urang masih dipaparin kesempatan ngagunakeun ngamanfaatkeun sisa yuswa urang sadayana dina olahraga mindahkeun kanikmatan tos dipaparin ku Allah sangkan tiasa kapendak kuno langkung sae jaga di yaumul akhir. Ikhwatul iman rahimakumullah, seueur anu nyebatkeun yang Allah tidak akan merubah keadaan suatu kaum sampai kaum itu merubah dirinya sendiri. Ini memang berasal dari kalimat dari ayat Al-Quran, khususnya di surah Ar-Ra'd ayat ke-11. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah keadaan atau sesuatu yang ada pada suatu kaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sampai mereka merubah apa yang ada pada diri-diri mereka. Ini dijadikan dalil untuk motivasi supaya manusia itu berubah. Anu kedul, anu males nanya kudu rajin sangkan berubah kata rosanana. Lamun aya jalma nu males terajin terus miskin terus we manehna teh jadi rajin gawena nyar ilmu nyar kesempatan nyar relasi teh angger miskin. Nah ieu mah kabuktian ku ayat ieu, padahal Allah geus ngajamin Allah tidak akan merubah keadaan suatu kaum sampai kaum tersebut merubah keadaan diri mereka sendiri. Maka dibalik sekarang logikanya, kalau misalnya mereka sudah merubah diri sendiri tapi ternyata tidak berubah keadaannya, cing saha nu salah. Nah Allah engko ngajanjian tapi geus berubah geuningan teu jadi berubah kondisi abdi teh. Kayak bisi nyalahkeunana teh nyalahkeun Al-Qur'an. Teu bener cenah Al-Qur'an teh. Engko lamun geus berubah bakal berubah keadaan kondisi kami teh. Ternyata geus berubah angger we kondisina siga kieu. Nah ikhwati iman rahimakumullah, tentu pemahaman tentang suatu ayat Al-Quran itu harus didasarkan kepada apa yang dipahami oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya padanan ayat yang lain harus ditemukan sehingga dapat memahami ayat ini dengan benar dan tidak dipahami dengan sepengertian diri kita, apalagi dengan konteks yang bergantung kepada pribadi orang yang membaca dan menafsirkan. Yang pertama itu maka harus dicari padanan tentang ayat ini. Ternyata ayat di dalam surah Al-Anfal ayat 53, Innallaha la yughayyiru, Allah tidak akan mengubah nikmatan suatu nikmat an'amaha ala qaumin, yang sudah diberikan nikmatnya kepada suatu kaum sampai mereka yughayyiru ma bi anfusihim, merubah apa yang ada di dalam diri-diri mereka. Ieu mah rada merenah. Lamun ku pengertian ieu mah ku ayat ieu, Allah tidak akan merubah, mencabut, menghilangkan suatu kenikmatan yang sudah diberikan pada seorang manusia sampai mereka merubah kenikmatan itu sampai hilang. Cai istilahna mah kieu, ai sehat ti Allah dipaparina. Tapi ketika manusia itu merubah pola hidupnya tidak benar, pola makannya tidak benar, pola tidurnya tidak benar, pola pikirnya itu tidak benar, anu asalna nikmat aku Allah diberena sehat,
terus dengan pola yang tidak benar itu robah jadi geri. Nah, pola yang dirubah oleh manusia itu menyebabkan manusia itu jadi gering, sehingga kenikmatan sehatnya berubah, dicabut ku Allah. Tah ku ieu mah merenah aya teh. Lamun Allah teh ngarubah kondisi suatu kaum teh, karena kaum tersebut memang sudah berubah, tapi berkaitan dengan kenikmatan yang sudah diberikan. Artinya Allah marata katiap jelema teh mere nikmatna sarua, mere kanikmatan yang sama, tapi lamun hiji waktu aya nu leungit kanikmatanna jadi gering, jadi rugi, atau jadi orang-orang yang celaka, bisa jadi akibat perbuatan dirinya yang merubah sehingga kenikmatan itu dicabut hilang. Kan ieu mah wajar kurang oge mun aya jelema nepikeun ka gering ku sabab teu tarabdi ngajaga diri, padahal ku Allah dipaparinna sehat. Ini kondisi yang dalam kehidupan sehari-hari. Kondisi yang lebih real, kondisi yang lebih luas berkaitan dengan masalah keimanan. Cik ai Allah mikarep ka sakabeh jalma, han jalma teh aya nu iman, aya nu kafir. Anu iman bagianna ka surga, anu kafir bagianna ka neraka. Eta teh geus sunatullah. Ngan lamun diemot-emot ai Allah hoyongna kabeh iman, kabeh kafir. Siga nama nu paling jelas hayang nama kabehanana iman. Nah buktina kabehanana hayang iman, hayang soleh, hayang abu surga, nyaku diutusna nabi jeung rasul teh mepeling nalika sasar, mepeling nalika sesat, eta teh kanya Allah supaya eueuh jalma anu sesat, anu cilaka, anu abus neraka, hayang makabehanana abus ka surga. Tapi Allah oge moal maksa, moal ngadolim jelema-jelema geus dibejaan tapi keukeuh hayang kafir. Allah oge moal maksa jalma-jalma geus dibejaan kudu beramal soleh, kudu beriman teh tapi milihna amalna salah, milihna ngadon hayang jadi jelma-jelma anu loba dosa, ku Allah ge moal dipaksa. Maka ikhwatu iman rahimakumullah, maka Allah itu akan memberikan surga itu bagi semua manusia tidak terkecuali. Tapi lamun manusia nambung, Allah mau maksa. Ini dibuktikan dengan dalil bahwa setiap mauludin yuladu ala fitrati, setiap yang dilahirkan itu adalah lahir dalam keadaan fitrah. Fitrah apa? Fitrah keislaman. Fitrah mengakui bahwa Allah itu Tuhannya. Sehingga ketika dia itu merubah atau lingkungannya itu merubah, maka dia menjadi Yahudi, Nasrani atau Majusi. Pertanyaanna, lamun aya anu sameme akil balik sebelum bisa menentukan mencari Islam seperti apa, mencari hidayah seperti apa, tapi dia keburu meninggal dunia, anak-anak di bawah umur, ia lahir tina keluarga anu kafir, keluarga anu musyrik, patarosanana ya budak dacan akhir balik ka surga ka neraka. Ternyata dengan dalil ini Allah menyebutkan bahwa anak yang belum akhir balik, belum dewasa, mati walaupun dari keluarga yang kafir, mengajarkan kekafiran, kemusyrikan pada Allah, mendikersakeun can akhir balik mah jadi abusna ka surga. Sabab can tanggung jawab. Maka Allah memberikan nikmat kepada semuanya, tapi ketika dirubah mah lain gara-gara Allah, tapi kualatan kahayang manusia sorangan. Nah ikhwati iman rahimakumullah, padanan ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menerangkan ma'asobaka min musibatin ma'asobaka min hasanatin paminallah. Apapun kebaikan yang datang kepadamu itu dari Allah. Tapi wa ma'asobaka min sayiatin, tapi kalau ada kejelekan yang menimpa dirimu, pamin nafsika eta mah menang karep, menang pagawean diri anjeun sorangan. Lamun dikersakeun jelema teu milampah dosa ku Allah Subhanahu wa taala, geus pasti eta mah abus ka neraka, kana surga. Nepikeun ka ku Allah Subhanahu wa taala
sanajan jalma boga nu ngaranna iman tapi teu ngalakukeun dosa eta teh geus cukup abus ka surga. Tapi kusabab ngalakukeun dosa maka manusia terhalang menjadi masuk ke surganya. Ikhwatul iman rahimakumullah. Terusan dari ayat tadi Allah menyebutkan wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Dan kalau Allah menghendaki kejelekan, para ahli tafsir menyebutkan siksaan atau adab kepada suatu kaum, fala maraddalah, maka tidak ada yang akan bisa menolak terjadinya siksaan tersebut. Kayak sanaya teh di ayat nu tadi mah Allah lamun geus mere nikmat moal ngarobah jadi siksaan, kajaba lamun jeleumana ngarusak. Lamun jeleumana milampa dosa eta mah geus pasti. Tapi di terusan ayatna cenah lamun Allah kersa berkehendak terhadap suatu kaum siksaan eta marek ngarubah terobah da sifatna unggul atuh anger we bakal cilaka. Kumaha itu? Maka ikhwati iman rahimakumullah, makna ayat ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, suatu waktu Allah akan memberikan musibah, siksaan, adaban bukan hanya kepada orang yang melakukan dosa saja. Hiji waktu mah nu teu milampa dosa oge kabagean siksana, kabagean rusakna iraha nalika kasura fihimul khabas, ketika kerusakan dosa-dosa sudah merajalela. Karena itu kenapa bisa merajalela? Karena di sana sudah lagi tidak ditegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Nu milampa dosa diantepkeun, nu penting mah urang teu kitu. Anu tara salat antepkeun keun bae, nu penting mah urang jeung keluarga osok. Ketika suatu itu tah ngarupsakna teh moal keur dirina sorangan, tapi bakal mawa sanajan kana sok salat jeung bageul. Mata lamun aya nu meuceun runtah kana susukan, carek eta teh. Nah atuh meuni atuh urusan kami we sorangan. Ieu mah lain urusan anjeun sorangan. Hiji waktu banjir nu kabanjiran teh moal khusus cai teh datang ka imah anjeun unggul. Tapi bakal tumiba ka kabehanana anu aya di daerah dieu tah hiji waktu mah Allah Subhanahu wa taala bakal numiba ngaruksak teh lain ngan ukur pikeun jama-jama nu milampah goreng hungkul, nu teu milampah ge bakal kabawa lamun teu daek curak-carek, teu daek titah-titah kana kalian. Nah ikhwati iman rahimakumullah, maka dengan ayat ini Allah Subhanahu wa taala sangat jelas menyebutkan bagi kita bahwa di atas suatu ikhtiar manusia akan selalu ada qadar Allah yang lebih besar. Apapun yang diamalkan oleh manusia dari kebaikan, walaupun buahnya itu belum tentu sama, maka dia sudah mendapatkan pahala dari amalnya. Tapi apapun yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan dan manusia melakukan perbuatan yang tidak diridhoinya, maka itu pun akibatnya akan berbuah dosa, tapi Allah akan tetap menanti manusia untuk bertobat sehingga berubah. Nah ikhwatul iman rahimakumullah, mudah-mudahan pemahaman ayat ini meluruskan pemahaman kita bahwa tidak bisa dipahami secara letterlek. Orang yang tidak akan berubah itu adalah orang yang tidak mau merubah dirinya, bukan seperti itu maksudnya. Tetapi kenikmatan yang telah diberikan itu tidak akan hilang kecuali jika merubahnya. Apa yang merubahnya itu? Maka Allah Subhanahu wa taala salah satunya menyebutkan dengan dosa. Maka dari ayat ini juga dipahami ternyata dosa bisa menghilangkan nikmat. Salah satu penelitian menyebutkan adanya larangan dari Rasulullah SAW tidak boleh berkholwat menyendiri, mojok, duduaan seorang laki-laki dan perempuan dengan yang bukan muhrim itu, karena ternyata itu merusak, meningkatkan kadar hormon kortisol yang ada pada dirinya, sehingga dia itu lebih cenderung deg-degan, sieun kapanggi, stres, jeung sajabana, dan itu memicu terjadinya
darah tinggi, memicu terjadinya kolesterol, dan memicu penyakit-penyakit yang lain. Beda jeung nalika urang sadayana duduaan jeung pamajikan mah teu aya eta teh nepi ka deg-degan komosin kapanggih. Ngabonceng awewe nu lain pamajikan urang kan deg-degan, make masker, ditutupan helm teh, roda teret, da sieun eta teh deg-degan, menghilangkan kesehatan yang Allah sudah berikan. Beda jeung nalika ngabonceng pamajikan sorangan mah ditingali ku batur teh tiis we, justru menimbulkan kesenangan, ketenangan bagi diri kita. Mudah-mudahan rahmatullah apa yang disampaikan membuat kita semakin bersemangat untuk menjauhi apa yang dilarang Allah dan juga semangat melakukan apa yang diperintah Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.